Widadari anu 40 cenah mepene ungasare akang nusa urang cenah nyiaran nusa urang cenah mensetan nusa urang cenah ngusapan tonggong kabeh widadari hayang kabawa tapi saja oge senopati anu payus dipiagul kalayan dipirieus ku akang yap ka dieu ka kareup diukna akang sono nu taya papadana kalayan supaya leuwih jentre kadengena caritaan kula kumararane pati senopati yap ka dieu sampean pati senopati kaula abdi Gusti nampi dateng kembali kalayan nyuk sumaga ngahaturkeun sumasungkem konyok panjenengan Sri Paduka ditarima pujastu tirayi hatur nuhun kali perkawis tina pihak kalepatan muga agung cukup lumur jemar hapuntenan katena saling maklum teh Allah nuhun katilu perkawisna Purwadampa Gusti kersani malam aya pikersana jilaran dipuboten enten malih kang ajeng-ajeng siang pundalu kejabi timalan Paduka syukur tunggu bala senopati nampi kana pembagi kalayan ngahaturkeun semrah baktus kuhunyuk panjenengan ditarima kahunyuk kakang pati oge teu kantun ditampi nuhun ku kami nuhun kapayun acekap sawios kalihna ti eta atuh hapunten tina naon rupiah kalepatan ageng sumawonten alit pilih kirang tata kirang titi duduga priyoga cologorog sareng sajabina saling maklum kalayan aya pikersawina atuh purwa panjenengan kersati mal kersani malam kieu ye mangga patih Allah Purwa dihaturanan lingih kupun kakang saperkara akang sono nuhun sami sono sami kadua nati eta kula nuhun kana naon rupaha jasa sampean patih Allah oge senopati nuhun karena pangrojongna sabab kaula rumasa yang jadi negara nepi ka kieu teh lain menang kaula pribadi tapi hasil gawe nuran sage hasil babarengan hasil paheuyeuh-heuyeuh leungeun pantai antai tangan timalang leres ieu teh kenging sadayana kenging gotong royong sadayana oge ikut andil Gusti iya kalayan kaula minta supaya tepikeun ka hamba rakyat oge ka aparatur nagara nu sejenna minta supaya tingkatkeun dina sagala rupa widang kagiatan leureuh senopati mangga diestokeun Gusti diestokeun pisan dina sagala rupa widang kagiatan supaya leuwih maju leuwih ningkat negara urang iwati ieu nagara kudu dimumule ku sararea leres atuh ditinggal kana sawatawis kasadaran masyarakat dina mayar PBB ayeuna teh sadar teu aya nu magol kitu sumuhun lancar beres dina kebersihan
dina kebersihan, ketertiban, keamanan saya cekap. Tingkatkeun mangga. Dina kulawarga berencanana berhasil, syukur. Iuran TV masih kena cek celok. Can sadar kabeh teu acan. Hanya ka duka tah. TV-na can katangkep kabeh. Duka can katangkep sadayana unggah gelombang. Nya. Pang-pangna TPI yang malam belum ketangkep ke Bandung. Ya. Itu bulan Gusti ya. Urang tingkatkeun dina sagara pawidang kagiatan. Sumuhun. Syukur. Ku kituna kaula dina waktu ayeuna bagja patih. Hirup jadi raja ngahenang-ngahening bro di juru bro di pantok ngalayah di tengah imah buncir leuit loba duit. Dahar kari am, leres. Nginum kari rot, dawu. Pake kari rap, ya. Init kari jig. Leres. Mung jalan nuka pisangan ieu teh acan di aspal nyul keneh Gusti. Acan keur dikeureuyeukkeun direncanakeun. Sawios proyek nama dicepenge ku abdi. Syukur. Deui dina waktu ayeuna ku ayana kaula jadi raja berat beunghar naha atuh kaula teh ngabogaan cita-cita nu leuwih luhur. Oh jadi Paduka itu punya cita-cita. Bener. Cita-cita tinggi itu apa Paduka? Naon cita-cita Paduka? Ye. Akang teh hayang naluk-nalukeun raja-raja di sadunya. Palai naluk-nalukeun raja-raja di sadunya ieu. Bangsa manusia, bangsa jin hayang tunduk taluk taat ka kaula. Entong boro raja-raja nu di dunya adalah dewa nu di sawarga kudu taluk ka kaula. Waduh, hebat cita-cita teh. Nya. Timalan. Hebat. Ari cita-cita leuwih teh eta ke kaula teh nyaeta hayang ngagiringkeun widadari ti sawarga ka ieu tempat. Tada teh sugemana kiru kaula. Widadari anu 40 cenah mepene ungah sare akang. Nu saurang cenah nyiaran, nu saurang cenah mensetan, nu saurang cenah ngusapan tonggong. Kabeh widadari hayang kabawa. Tapi sajabana ti dewa heulaanan. Manusia-manusia raja-raja di dunia kudu ditalukeun ku kaula dina waktu ayeuna. Tah eta kahayang jeung cita-cita menta supaya dirojong ku Arandika. Timalan. Raja-raja di dunia urang jajah dina waktu ayeuna ku urang sararea. Supaya tunduk taluk taat ka kaula. Raja-raja nu di dunia itu sabenerna pati.